Teu karasa geus poe Minggu deui. Halo Besti, kembali lagi bersama Ibu Rai. Mempeng budak keur dimandian ku bapana, jadi abi kabur ka warung ame gancang kitu ari mawa si Rai teh rada lila lah pokona mah. Langsung we lanjut deui teh sasapu ngepel di luar soalna kotor pisan. Tuh, ari geus dimandian mah dititah we ieu teh titah nyeseuh tinggal kalak hayang ame caina. Ngesian caina teh ku bapana, jadi sabari ngadaguan pinu abi barang gawe nu lain. Ieu teh beberes anu aya di tengah imah. Ya Allah pabaratak paburasap kieu lah karena ku si Raidan. Masya Allah alhamdulillah katanya. Ku sabab poe Minggu bapana teh gawe beurang, jadi rada dibantuan ku bapana jadi moal lebating barang gawenya. Langsung we tadi teh nyusuan si Raidut, jadi si Raidut teh sare, abi teh ngisian di mesin cuci da ayeuna mah dek make sabun. Lanjut we ieu teh edek ngisikan beas, soalna emang geus beak ketang nya sangona. Tuh ieu teh sabari jeung bakal bapana oge sakalian pokona mah jadi rada lobaan. Lanjut deui we gerohaneun teh geuning loba nya masyaallah tabarakallah ieu teh daripada cicing yang dosa mending gegero da meupeuh si Raidan keur sare. Ari poe Minggu teh sok hayang teh gogoleran gitunya. Cuman kan karena aku ibu rumah tangga nya moal mungkin atunya emang dibantuan ku mesin cuci, dibantuan ku Magicom, tapi kan amun tadi awalan heula ku adu urang mah moal maju. Meureun eta maranehna teh nya. Tuh, ieu ge baju geuning kan moal mungkinnya rangsang sorangan nya ari teh disangsangkeun mah. Syukur alhamdulillah tadi dibantuan ku bapana. Tengah imah teh geus bareres, geus disapuan, geus diepel tuh. Tinggal abi we langsung lanjut masak, ieu teh masak saayana we nu aya na kulkas. Lanjut keneh ieu teh nyetrikakeun baju bapana. Sekitu sekian, bye bye.